aing mah ye geus aduh aing jadi loba pengalaman di dieu euy goblok tah. Itu gelasnya dari mana turunnya? Tuh tingali aing ngopi ge kieu aing teu bisa demi Allah euy aing aduh. Aing bener-bener kampungan pisan nya hirup ya. Lamun teu aya Eeng ya aing mah da aing lieur tingali. Ngopi ge aing dipencet-pencet goblok keluar we eta teh. Nya aing mah lieur aing euy. Aing beuki loba pengalaman we aing di dieu tah di pusat BRI goblok teh jeung Eeng aing nu Eeng mah eueuh. Ngopi gitu moal dipencet. Aing biasa diaduk ngopi teh. Tuh. Kudu diaduk-aduk. Itu kudu diaduk-aduk tinggal itu. Tah, lamun eueuh Eeng aing ieu tah anu ti Tasik goblok tah anjing. Aing mah era rek ngopi teh goblok teu bisa mencetna oge. Bapak ieu ge yeuh anu ngorakene da teu ngarti. Aduh aing mah komo aing nya urang kampung pisan aing pendidikan ge rendah. Diajak ngopi ku Eeng geuranya ceuk urang teh di mana Eeng ngopina tah eta kopi cenah. Nah ari ditinggali teh kitu ceung teh da teu bisa Eeng. Aing bener nya jadi jelema bodoh mah kieu. Jigana teh. Oh, nyana. Tuh. Tinggal itu. Tuh tinggal nyana kungkul euy. Kaluar we dipencet teh goblok teh. Sugan teh pamajikan wae dipencet kaluar. Tuh, tingali jadi urang nguncet Eeng mah. Hatur nuhun Eeng ya jadi pengalaman ieu keur urang. Aduh. Tuh, mun Eeng mah aing era di BRI aing hayang ngopi goblok teh. Aing biasa kopi diaduk atuh aing mah. Aider di dia di BRI parah aing era aing ku Eeng demi Allah aing teh euy. Nora aing hirup mah lah.